Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung ayeuna nincak bagian ka-10. Sakumaha nu kuninga, kauninga para wargi dina bagian ka-8 urang parantos. Sami-sami ngabandungan Yeni Sarmi teh katabrak mobil ku Pasugana. Ku mobilna Pasugana, narika Pasugana bade mengkol hiji tempat teanya. Nisarmi norojong gitu ta. Kumaha terasna idongeng para wargi sadaya mangga urang sami-sami Bandungan. Yo mangga yang haturkeun wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, kocapkeun isukna. Kota Bandung kacida matak hegarna, panon poe meni bengras pikabetaheun. Langit lenglang taya aling-aling, rupa-rupa kendaraan balawiri di jalan. Sakapeung kadenge sora klakson patemalan. Harita Nyisarmi geus lilir tina kapaehanana, malah mageus sadar kana naon-naon nu karanapan. Manehna rewas kabina-bina lantaran nyaho-nyaho bet aya di hiji rohangan nubararasi. Caang ku lampu-lampu jeung loba jalma nu marake baju bodas. Nyisarmi sadar manehna aya di rumah sakit. Ae-ae, naku naon aing teh atunya ieu aya di mana? Jeung dena naonan isuku di bengker kieu. Heran saha nu mawa aing ka dieu. Ah, teu nyalahan imah di rumah sakit. Leng ngalamun. Nginget-nginget lalampahan manehna nu ka tukang-tukang. Lila-lila breh kacipta deui basa manehna keur ngider neangan pagawean. Dina hiji mangsa nepi ka parapatan barang keur meuntas sirah ngadak-ngadak lieur. Bumi alam asa tibalik sarta ngadenge nu ngajeleger tarik pisan. Di barungku sora nu ngaguruh geus kitu mah teu inget di naon-naon. Iraha kajadian tehnya?
Nage sabara poe aing aya di dieu. Kamana buntelan, duh palang siang aya nu maling mangkaning bana aingan sakitu-kituna. Beuh, kudu kumaha aing atuh? Nyi Sarmi kacida ngarasa bingungna lantaran asa teu puguh rasa. Susah kupilampaheun. Nyi Sarmi nyoba-nyoba hudang tapi karasa sirahna beurat. Jeung suku asa rengkeng tapi lila-lila mah teu burung bisa. Kuniang hudang gek diuk tuluy luak lieuk nitenan kaayaan di dinya. Para mitra sadaya, beulah kulon kadenge anu ngaromong meuli recok. Hawar-hawar kadenge patinggererung mobil di jalan. Kurunyung aya nu datang. Hiji perawat awewe barang red ka Nyi Sarmi meni ngajenghok bangun kaget. Tapi oge ngarasa atoh sabab Nyi Sarmi geus sadar jeung bisa diuk gancang disampeurkeun. Tos emu cece, kade ulah seueur lungsurnya. Bade diparios ku dokter sekedap deui. Sok digolerkeun bilih aya nu robih. Cenah. Kituna teh si perawat nyekel kana tak-tak Nyi Sarmi. Nitah ngagoler deui. Atu teu baha goledag jiga tadi renghap narik napas jero poknanya. Abdi teh aya di mana ieu teh? Aya di rumah sakit margi cece kenging kacilakaan di jalan raya kadupak sedan. Nanging teu kada salempang da teh sawios-wios. Henteu matak bahaya dupi jenengan cece saha? Perawat ngagunakeun eta kasempetan. Pikeun menta keterangan ka Nyi Sarmi da kamari basa neangan kartu penduduk teu manggih matak susah nguruskeunana. Wasta abdi mah pun Sarmi kawit mah ti kampung Cileutik. Oh Ci Sarmi, nuhunnya. Kade ulah wak lungsur, Ce. Bilih aya nu robih deui supados enggal damang. Ceuk eta perawat tuluy ngaleos ningal ka Nyi Sarmi. Ciga nu ngahajar rek ngabejakeun dok ngabejaan dokter. Ye Nyi Sarmi geus sadar. Kira-kira pukul 10 burudul aya nu datang horeng suganda jeung pamajikanana. Dibarengan ku perawat jeung dokter, Nyi Sarmi kaget sabab teu wawuh kana daratang. Atuh ngahuleng we siga teu inget kana naon-naon. Ari dokter tuluy mariksa saperluna sanggeus rengse katara paromana marahmai. Kumaha dokter? Suganda nanya bari neuteup buati coloho. Wat sae. Dinten ieu tiasa dicanak mulih margi teu aya nu tatu lah. Henteu bahaya ieu mah sadaya rus parios kalayan taliti. Nuhun dokter lah. Kege bade badan dalelanya. Sugana jeung pamajikanana silih teuteu. Saterusna badami kalayan apik ngumutusanana Nyi Sarmi rek dibawa heula ka imahna. Lancarankan kanyahoan katerangan nu jelas geus kitu sugana bebeja ka dokter. Yeuh Nyi Sarmi rek dibawa balik sanggeus waraga dibayar lunas. Nyi Sarmi dibawa kana mobil dius balik ka imahna di Jalan Sunda. Nyi Sarmi salila diurus batur teh teu ngomong teu baha. Teu mata krisi nu ngurus ngan hatena jadi tagiwur teu puguh rasa. Heran jeung teu ngarti kana naon-naon nu geus kajadian manehna ukur ngupat dina hatena. Aing rek dibawa ka mana atunya? Naha saha nu mahal aing teh? Ah, palang siang. Jelema teu puguh sabab di kota masok loba kabejakeun. Nu boga niat jahat tapi api-api bageur jeung nyaahan. Tapi kumaha ayeuna da aing geus aya dina cangkerman manehanana. Jeung awak muni asa leungse. Nah kabur atawa tuturkeun sakahayangna. Duh, bara ringung. Tulungan atuh emak. Hate Nyi Sarmi sasambat ka mausih nu mangkuk di lembur. Ras inget karojali anakna, ras inget ka karta. Nu geus aya di jero bui. Teu karasa sedan geus asup ka hiji pakarangan regeureun. Nu dariuk dina jok hareup jerat-jerut tarurun sedengkeun Nyi Sarmi colohok ciga nu kasima. Heran nempo imah nu sakitu agrengna matak serab matak sungkan lumampa. Suganda mukakeun pantohar tukang red ka Nyi Sarmi poknanya. Kiat mapah nyalira? Kiat nanging bade dicana ka mana atuh abdi teh juragan. Nyi Sarmi ngaleper sieuneun, hatena teu puguh rasa beungeutna pias. Ulah salempang moal dinaon-naon. Malah rek ditulungan ari kuat masuk geura turun, sok urang ka jero. Nyi Sarmi rarat-reret. Kakenca jeung kakatuhu inget kana buntelanana. Suganda surti manehna ngabejaan yen buntelan geus dituna di jero imah.
sababi si leungit anyi sarmi beuki heran. Tapi teu loba tatanya tuluy turun tina mobil karasa sirahna lalanjung keneh. Sok ajara ulah asa-asa da moal matak naon-naon. Bu Wati ngaleng nyi Sarmi, bangunnya ah jeung deudeu. Tapi mantak nimulkeun pertanyaan dina hate nyi Sarmi teu bisa kajawab. Sup katepas gek dariuk kalayan tenang. Geus kitu Bu Wati asup ka tengah imah. Hari balik deui geus mawa susuguh mata kabita. Cai teh haneut jeung rupa-rupa kueh atuh beuteung nyi Sarmi murilit lapareun. Apana? Pulawa ka dibawa nyarios bisi reuwasin keneh meninggo ge sina barang dahar heula ngarah teteg jeung regreg. Ibu Wati ngaharewos ka salakina. Tapi harewos bojong atuh kadenge ku Sarmi oge. Juragan teu kedah ngarerepot sawios, cenah satengah teu sadar. Dangeusna mah hatena rada ngagebeg geras inget manehna lapar. Henteu teu matak repot, pek geura barang dahar heula nya bisi lapar, jeung ngarah teh jag-jag deui. Ulah era-era sok adinya. Bu Wati seuri, terus asup ka jero imah teu ngelol deui. Bisi nyi Sarmi eraeun meureun malah masugana ge terus nangtung pok nyarita. Sok adinya nya barang dahar sing jongjon. Sup sugana ka tengah imah. Nyi Sarmi cunglik sorangan culang cileung jiga hayam panyambungan. Diuk ge asa teu tetegret kana dahareun peujit beuki murilit. Leungeun jiga nu komper gregeteun hayang nyokot kadaharan tapi asa beurat jeung hareuras leungeunna. Ai, na aing teh bet ngabobodo maneh, hayang mah nya hayang we atuh. Make jeung asa-asa sagala rupa. Tapi era aing mah sabab can wawuh ka nu merena. Naha saha atuh maranehna teh nya? Mani aya bageur-bageur teuing. Ceuk hate Sarmi bari melong ka cai enteh. Ret kana kueh beuteungna lapar, tungtungna teu loba pikir kop kana gelas regot nginum. Karasa nikmatna cai enteh ngaliwat kana tikoro nu asa tuhureun, sanggeus nginum wawanen beuki teteg. Pipikiran goreng kapupus meusan kop kana kueh celebak di dahar, tetela leuwih ngeunah atuh tungtungna mah para mitra sadaya. Kop deui harita teh nepi kana kop deui nepi ka seubeuhna kop deui maksudna para wargi. Geus kitu kakara eureun tuluy nitenan ka aya di tepas. Rutret kana tembok nu dipapaesan ku gambar-gambar nu aralus, malah aya foto gede make figura. Eta meureun boga imah teh nu ngarendeng duaan. Darupa sarua jeung nu tadi. Ari eta budak nu tilu anakna meureun. Tapi kamarana ayeuna nya meniti iseun kieu. Mun aing laksana cicing dinu kieu bagja meureun sare moal di emper toko. Dahar moal kejobear anu jiga aron. Tapi samar-samar kana laksana. Da aing mah batan sakieu. Hate nyi Sarmi noroweco kanu teu pupuh panon tetep rutret nitenan kaayaan di dinya. Barang keur jongjon kitu torojol Bu Warti jeung Suganda daratang. Gukgek dariuk. Ada kalayan tumanina atuh luk nyi Sarmi tungkul teu wani culangung dah aya di dinya teh. Hate naratug deui bari nyawang kana kuciptaan kana naon-naon nu bakal tumiba. Nah lain hayo teu pira teuing atuh ngaleut teh. Sok adinya tuluykeun. Ceuk Suganda bari ngabijilkeun rokok keretekna pelenyun udud asupna mula. Parantos cekap agan hatu rebu-rebu nuhun. Nyanuhun ari geus mata ayeuna kuring rek nanya. Ari anjeun teh saha ngaran, urang mana asal deui ti mana? Naon sababna pangna aya di kota? Kuring maka paksa nanyakeun sacara langsung sabab anjeun teu mawa katerangan. Bu Warti bangun teu sabar. Hayang geura nyaho ka Nyi Sarmi. Juragan, abdi teh di kampung Cileutik tebih pisan ti dieu teh. Dupi pangna aya di kota abdi teh ngahaja dongkap ka dieu sejami larian pada melan. Kana naon we nu sakinten kadada kaduga ku tanaga abdi. Nanging dina hiji waktos abdi ngadak-ngadak teu emut kana naon-naon. Ari emut deui parantos aya di rumah sakit. Atuh ayeuna bet aya di dieu. Abdi teh ngaraos ka. Dengar tos abdi teh kana naon-naon ka alaman ku abdi teh. Punten wegan abdi teh ngarepotkeun. Jawab Nyi Sarmi
ayeuna mah nyarita rada tatag jeung gede hate. Geus sabaraha poe aya di Bandung, Suganda ngajukeun pananya. Parantos opat dinten agan. Ih, geuning geus lila. Sok disahari sare, boga dulur atawa henteu? Suganda nanya deui. Miheulaan pamajikanana nu geus rek tumanya. Henteu agan, abdi mah bujeng-bujeng di kota. Sanaos di lemur ge parantos nu ngelis, digaduh dulur teu boga baraya. Wah, kutan. Suganda ungut-ungutan. Tuluy ngareret ka pamajikanana nu sarua ngabandungan omongan Nyi Sarmi kalayan Daryana Kera. Dengi katerangan Nyi Sarmi kitu. Harita Ibu Wati tulu nyarita. Ayeuna kumaha tu apana kitu geuning lalakona teh? Kekelanan can rengse nanyakeun lalakona. Sabab jan kanyahoan ti mimitina, naha naon nu jadi sababna pangna ieu jalma bet nekad neangan pagawean ka kota. Dina kaayaan nu sakieu berita, cing terangkeun deui naha kumaha lalakon anjeun teh nu sabenerna. Terangkeun ti mimitina naha anjeun teh bener-bener nu geulis atawa kumaha? Suganda neuteup ka Nyi Sarmi. Nu ditanya gancang ngajawab. Juragan unjuk sumanga sadayana bade dipedar ku abdi. Nanging moal diterangkeun sadayana bade dijojoan anu pentingna bae kieu geura juragan. Deregdeg Nyi Sarmi nyarita. Nyaritakeun riwayat hirupna ti mimiti ngahiji laki rabi jeung karta nepi ka boga anak hiji. Sarta nepi kadanget harita diterangkeun garis badagna nu sakira mata kaharti ku Suganda. Tah kitu lalakon hirup abdi tegan. Mugi jantan uninga we nu mawi sanaos abot sareng ipis harepan oge. Abdi teh maksakeun lunta ka kota manawi aya milih. Tiasa menak pada melan di lembur oge.
saleresna mah seueur ari pakulian mah nangi ukur cekap kanggona da sahari tali. Datanaga sareng kabisa abdi mungsa kitu-kituna. Nanging parantos agan abdi teh teu hoyong sumanggem seueur-seueur tina perkawis lalakon abdi. Da moal aya hartosna. Ayeuna mah abdi teh sejatu maros, naon margina abdi dicanak ku juragan ka dieu. Naon maksadna, punten abdi teh kumawantun tumaros. Sugana jeung pamajikanana teu buru-buru ngajawab. Kalah kaarungut-ungutan jiga nu ngarti pisan kana lalakon hirup Nyi Sarmi nu memang matak prihatin. Sanggeus radalila pok deui Sugana nyarita. Lamun kitu maka harti. Memang berat ari hirup teh, sabab loba pisan pungkal pengkolna. Teu di kampung, teu di kota, kasusah jeung kabingung mah tetep aya. Ari pangna dibawa ka ieu kukuring lain boga niat jahat. Taya maksud hasud anu teu puguh malah makuring teh katalian kurasa tanggung jawab. Sabab basa anjeun kadupak mobil teh sanyana mah mobil kuring anu ngadupakna. Sarta kuring pisan supirna. Harita kene anjeun dibawa ka rumah sakit sabab melang. Harita anjeun teu eling-eling. Ta ayeuna dibawa ka dieu ka imah kuring sabab ku dokter geus diidinan. Datatuna henteu parna jeung teu ngabahayakeun. Saterusna mun aya idin ti Allah kuring rek nulungan kasusah anjeun, tah kitu maksud teh. Kumaha kaharti? Cek Sugana Daria Naker matak bungah jeung gede harepan. Oh, hatur nuhun rebu-rebu nuhun juragan upami kitu mah. Geuning abdi teh ditepangkeun sareng jalmi anu sae mana. Nuhun juragan, nuhun pisan. Cek Nyi Sarmi para mitra sadaya. Hatena bungah ari cimata meredel. Manehna para mitra ngarasa oge bungah luar biasa bungahna nepi ka ngaluarkeun cimata. Ti harita dunya teh pikeun manehna asa ngalegaan deui. Nya syukur ari kaharti mah jeung katarima mah. Muga-muga sing jadi kahadean ka sarerea. Ari maksud kuring nu salengkepna kieu, kulantaran kuring teriweuh ku pagawean. Atuh kaayaan di imah teu kaurus sabab kuring geus boga anak tilu awewe wungkul nu cikal kakara di SMP nu kadua di SD nu bungsu can sakola. Leutik keneh. Ari inungna sok mineng init-initan sabab loba acara nu teu bisa ditinggalkeun. Atuh ku kituna kaayaan di imah jeung barudak teh eueuh nu ngurus malah melang jeung watir. Jadi kuring teh butuh ku pembantu nu bisa mantuan kana tugas-tugas indungna dina ngurus imah jeung sakabeh kaperluan sapopoe. Duni maksud teh ngurus barudak, daharna, pakena, ngasuhna jeung nalingakeunana. Taina Sarmi boga niat rek neangan pagawean. Kumaha mun di dieu we atuh? Datang tu ku kuring ge digaji pikeun nyumponan pangabutuh Sarmi di lembur. Da hek atawa henteu? Ieu mah susuganan ngaras Sarmi teu hese udar ider. Plong teh hate Sarmi ngemplong. Alam dunya jadi bengras kabungah miminuhan dada. Ngalindih rasa sedih anu ti kamari ngukuntit dirina. Nyi Sarmi bear marah mae harpan geus ngabulung-bungan karinyoran. Juragan, hatur rebu nuhun abdi nampi kana maksa juragan. Anu sakitu saena. Unyuk sumangga abdi mah ngiringan. Nagi mumungi junten uninga we da kaayaan abdi mabatan sakieu da can gaduh pada melan dina pada melan kota. Mugi kersa ngawarah sareng ulah bosen mapatahan kanu dusun sareng bodo. Nyi Sarmi terang-terangan para mitra sadaya. Nyarita dumareda bakat ku bungah da memang kakara harita rek digawe di kota nu tangtu loba kakuranganan.
Ngadenge katerangan Nyi Sarmi gitu sugana tulu nyarita. Nya syukur ari darek narima mah. Kuringnya milu bunga ari perkara digawe mah. Teu kudu dijieun pikiran, tangtu Sarmi bakal dipepatahan. Bakal dibingbing sakumaha mistina. Ngan kade sing ingat ulah belikan, ulah boga rasa dijajah mundi itu eta sabab keur kapentingan sarerea. Sing tula tenjengnya ka budak sabab tugas pokok eta teh ngasubarudak. Nampi agan insya Allah bade ditumutkeun. Syukur. Syukur mun kitu mah teh ayeuna kumaha emutan ibuna. Sugana ngareret ka pamajikanana nu tita tadi ngahuleng bae kawas nu bingung. Kaya lepatna teh sawios-wios abdi ge satuju apana? Weh syukur atuh. Bagja mun kitu mah. Urang sarerea jadi untung Sarmi untung lantaran teu kudu hese deui neangan pagawean. Sedengkeun urang untung sabab teu kudu hese neangan babu keur ngurus budak. Ayeuna mah kari ngajalankeun wae sing lancar jeung repeh rapi. Prak jalankeun ku ibuna sabab ngurus jeung ngatur nama bagian ibuna. Suganda marahmai. Manehna ngarasa bunga sabab ti samemehna geus kacita susahna bulan-bulan neangan pembantu rumah tangga tapi teu manggih bae. Mangakeun urang atur-atur ku abdi. Yuk ka jero bi. Urang beberes kamar geus tempat bibi. Tapi ayeuna mah teu kudu digawe sabab kudu jag-jag heula nya. Kelamun geus jag-jag kakarang ngamimitian digawenya. Cik buar ti tuluy nangtung. Nyi Sarmi nu saterusna mah urang sebut Bi Sarmi we nuruturkeun ka jero popoyong kodan bangun hajri. Ari sugana harita melenyun udud bari neuteup kaluar. Pipikiran kumalayang kanu anggang tapi ayeuna mah hatena tentrem. Sabab sabagian tina bang balu hate geus ngurangan. Tadi nama mikiran kaayaan rumah tangga nu kacida beratna. Sampai amin ngapoe parabu catur jeung pamajikanana tina urusan budak taya nu ngurus. Ayeuna tangtu masalahna beres sabab si Sarmi geus resmi jadi pagawe dirinya. Alhamdulillah, mudah-mudahan we Bi Sarmi betaheun di dieu. Sarta sing bisa ngurus barudak, aing bisa ngurus daharna, ngurus pakena jeung nalingakeun salila ditinggalkeun ku indung bapana. Tapi sabaraha gaji nanya aing can badah minunya nya tapi keun melah ge sepuku pagaweanan. Sugana tuluy cengkat sup ka imah sarta ganti baju. Tuluy bebeja ka pamajikanana yen poe eta rek nepungan baturna nu di jalan Surapati. Buar tinggi dinan ayeuna mah teteg sabab di imah geus aya Bi Sarmi. Gancangna carita. Bi Sarmi geus tetep tumetep di imah Sugana. Jadi pembantu rumah tangga pagaweanana kapake pisan lantaran calakan jeung teu belikan. Dipapatahan sakali sok tuluy ngarti jeung deui barudak teh ujug-ujug apet we ka Bi Sarmi. Kawantu Bi Sarmi sorangan nyaaheun ka budak teh. Atuh ka karasa watara bulan oge, Bi Sarmi ngarasa betah jeung teteg. Lantaran geus teu gakel kaku deui kana pagawean, ngurus budak geus teu asa-asa. Buati oge kitu ngarasa regreg sanggeus aya Bi Sarmi sabab bisa laluasa ningalkeun imah teu kudu ngarasa melangka budak sabab aya nu ngurus. Dina hiji poe para mitra Bi Sarmi ngajentul diuk sorangan di tepas hareup. Bari nalingakeun asuhanana nu bungsu nu keur ulin sorangan di buruan. Sedengkeun lanceukna nu dua keur sarakola sugana ka kantor Buati keur rapat di gedung wanita. Kada teuing ngarep-ngarep nasi rojali teu karasa ku aing. Aing teh cicing di dieu geus aya 4 bulan, kumaha atuh carananya? Aing can kungsi ngirim duit, malah mangirim beja-beja ge ka emak acan. Tapi ngahampura meureun sabab emak bakal ngamaklum. Yen neangan pagawean di kota teh teu gampang. Sakieu ge aing mah untung teu kungsi lila ka talangsara. Sabab kaburu aya nu ngajahit tina jurang kana langsaan. Ngan aing teh jadi kagok. Nah aku maha nanyakeun gaji jeung sabarabu sabulana. Palang siang teh nyukupan keur rojali. Sabab aing kungsi ngariweuhkeun ka Gang Sugana. Urut di rumah sakit ge meureun kaitung waragana. Sabar heula rojali emak can bisa ngiriman. Keun heula da can sakola ieu namanya kasep. Ceuk Bi Sarmi ngomong sorangan. Teu karasa bakat ku inget kanu jadi anak. Omongan Bi Sarmi kadengin ku Yati nuker ulin ngome boneka. Bibi, nyarios sarang saha, Bibi? Yati,
nyarita. Kayati sanes nyarios teh? Budak meni capetang pikalucuan umur moa jauh jeung anak bisarmi. Malah moal burung saumur ngan bedana awewe jeung lalaki. Sanes neneng, sanes nyarios ka neng, bibi mah nuju ngapalkeun resep masakan nu diajarkeun ku tuang ibu. Kamari teh ya? Bisarmi ngabohong. Da teu hade mun kudu ngabejakeun nu saenyana ka budak leutik. Tapi Bisarmi teu inget yen nu diajak nyarita teh lain leutik oge dah geus hideung sarta geus bisa ngabedakeun naon-naon nu diucapkeun ku batur. Ah, bibi mah sok bohong, apa namanya nyebat-nyebat Rojali. Saha Rojali teh bibi? Naon margina teh acan sakola? Kebeg Bisarmi ngarenyag. Bakat kureuwa sabab kakara sadar ayeuna. Yen manehna geus ngomong kalepasan sarta kadengingeun ku nyati anu matak jadi reuwas pedah tadi nyaritakeun urusan gaji. Bisarmi ngarasa melang bisi dibejakeun ku Yati ka bapana tada teuing erana. Laras neneng bibi teh nyebat Rojali eta teh anak bibi nu ayeuna dikantunkeun di lembur. Bisarmi kapaksa wak cabalaka. Nah tuh teh dicana ka dieu bibi. Yati bangun panasaran. Bisarmi bingung kupi jawabeun da teu hayang nyaritakeun perkara nu jadi anakna ka budak leutik asa moal aya hartina. Henteu neneng da ditu mah sareng ninina. Ya tinggal ke dunia ini nangin ku apa tu keingin upami kat itu teh serang nini bili itu di pasian Artos di putra bibi sok di pasian bibi. Bisarmi tengah jawab. Manehna jadi bingung lantaran hoream ari kudu terus-terusan nyarita kenuk itu jeng budak leti jeng de Bisarmi ngarasa heran. Ku omongan budak teh bentes jeng capetang jika omongan budak geus gede. Bibi ku naon tu nyarios deh bibi. Henteu neneng, teu itu mah aya nu itu aya nu nanggung di jalan nu icalana naon tetehnya neneng. Bibi mah teu terang teteh. Bisarmi mengkolkeun jejer obrolan. Ngarah teu katutuluyan sabab rusras ka anakna. Nu ditinggalkeun di lemur nu tangtu moal nyaho di duit da puguh kolotna ge. Sakitu ripuhna komo budakna. Tamu nu icalan es puter raos esna. Ya tiga sok meser bibi. Oh gitu neneng nanging ini mah tekeinnya mah lagi enjing kene tekein nuang esnya. Mau ada tos neda bili ibunya sulan. Nyiyati mangku bonekana kalacat ungah kana korsi. Tului hahari ringan bari ngeyong-ngeyong boneka. Kubisarmi ditetep bangun geget bet asa bekinya ahwe kabudak nu diasuh nate. Sabab Yati mah bager tara rewel jeng tara ceri kwae tebe jeng benang diurus. Pagawean Bisarmi geus rengse bari ngadagoan nu baralik ti sakola. Nepel jeung nyeuseuh eungeus atuh loba waktu lowong keur ngareureuhkeun kacape. Akibatna pikiran kumalayang deui nganteur lamunan. Ras deui inget ka anakna jeung inget ka mausih nu geus bulan-bulan ditinggalkeun kalayan candi berebeja ngeunaan manehanana. Ah, moal tega lila-lila teuing ngantep mah dina hiji mangsa mah aing rek balik heula ka lembur. Sabab melahang ka Rojali bisi gering. Bisi terido ditinggalkeun ku indung. Keunang kemah rek lalahan bebeja ka Gansugana atawa ka Buwarti. Yen aing rek balik heula, da bari toge geus bebeja yen aing boga kabeubeurat di lembur. Bisarmi nyokot putusan. Hatena geus buleud yen rek waleh ka Kasugana. Sabab geus teu kuat inget we kanu jadi anak geus asa dina panon. Yen manehanana rek balik ka lembur cenah. Nyerelekna waktu teu karasa, harita geus jam 12 beurang. Kurunyung lia datang beungeut semu beureum kapanasan. Atuh jauh keneh oge geus gegeroan ka Bisarmi kawas nu hayang dipapageun semu ogoan. Bisarmi gancang muru kaburuan dituturkeun ku Yati nu sarua ngarasa sono kalanceukna. Saterusna arasup ka imah, lia ganti baju tuluy dibere dahar ku Bisarmi. Thank you.
Tekung silila para mitra kurunyung deui aya nu datang. Eni nu cikal geus balik ti sakolana tuluy ganti baju sarta dibere dahar ku Bisarmi. Barudak recok bangun galumbira, Bisarmi ngarasa reueus sabab geus bisa ngurus budak ngajalankeun tugas salaku pembantu rumah tangga. Kitu jeung kitu pagawean Bisarmi kabeh lumangsung kalayan lancar taya halangan harungan. Kocapkeun sorena para wargi kula warga sugana kumpul di patengahan. Bari lalajo televisi malah Bisarmi gemilu ngariung sabab pagawean geus rengse. Sanggeus rada peuting barudak nungtutan sare. Malah eni oge panggedena geus asup ka kamarna jep jempling di tengah imah karitiluan. Nyatana buwarti jeung sugana dibaturan ku Bisarmi. Juragan, punten we abdi teu bade ngarewong sakedap manawi teu kaabotan. Margi aya peryogi sakedik. Bisarmi ngawani-wani maneh ngamimitian muka carita. Ari sabab para mitra mundi engke-engke bisi ribuh manten, jeung hate sok ngarentet deui loba kakago. Oi, aya naon Bisarmi pek atuh geura caritakeun? Sabab memang kitu kuduna mun aya naon-naon ulah disidem wae dina hate, matak jadi kasakit. Nya bibi aya naon mun rareuwas ieu teh? Buati ge panasaran, hayang nyaho kana maksud Bisarmi. Hatur nuhun upami kitu mah agan. Kieu pamaksadan abdi teh sakumaha nu parantos disanggemkeun ti payun. Yen abdi teh dilemur ngantunkeun pun anak nu meryogikeun waragan. Tah kumargi kitu ayeuna teh abdi teh gaduh maksad hoyong ngalongokeulah ka lemur manawi kawidian. Oh, kitu. Teu nanaon rek ka lemur heula mah tapi waktuna kudu milih sangkan kuring di dieu teu riweuh teuing. Jeung di dituna ulah lila teuing nya, sabab barudak mulai ngurus deongkoh leung kitu ibuna. Sugana ngareret kanu jadi pamajikanana. Ibu Wati unggut-unggutan panujueun. Tah laras kitu ulah samarangan sabab diri teu riweuh atuh Bisarmi. Kahartos gan unyuk sumangga sejangiringan. Nanging iraha kinten-kintena atuh? Bisarmi atoheun hatena meni asa copong. Tang kewenya poe minggunya bunyanya. Kira-kira poe minggu bisa meureunnya. Lantaran ai poe minggu mah kuring jeung ibuna moal ka mana-mana. Rek pare heula ngan omat ulah lila yeuh paling ngelat poe Senin pas sore kudu geus aya di dieu. Tah kitu. Janten mun kawidian sawengi pangintenya agan. Nya, nah beura teuing. Sumuhun agan magir di perjalanan ampir sadinten. Dah tebih lemur abin mah tu pomi kawidian manyuhunkeun waktos dua wengi we. Dina minggu, dinten minggu wangsul, dinten Salasa bade ka dieu deui. Sugana jeung nu jadi pamajikanana silih reret. Duanana mikir-mikir pijawabeun anu pasti. Akhirna sugana nyokot putusan ngidinan Bisarmi pikeun mulang ka lemurna salila dua peuting. Nya teu nanaon kitu ge kuring ngidinan. Hatur nuhun agan abdi teteg upami parantos kitu mah. Syukur-syukur. Ke urang nyadiakeun keur ongkosna ngarah engke ka rijungnya. Sugana cengkat sup ka kamarna. Teu lila geus kaluar deui ge diuk dina urut tadi tuluy mikeun duit ka Bisarmi. Tapi gaji Bisarmi salilo 4 bulan dibuna sabaraheun cik atuh eta ngarinya? Upami teu lepat mah 4 bulan teh 40 ribu ari ieu 5 ribu keur ongkos bibi pulang pergi nya. Sok ari nya bi. Hatur nuhun juragan katampi. Bisarmi meuli teu sirikna surak bakat ku bunga. Sabab gajihna kawilang gede sakitu mah jaba ditambah ku duit 5 ribu keur ongkos. Tapi di sagigireun anu bungah aya deui nu baeud bangun teu panuju. Paroman buwati katara jadi kereng pikasieuneun teu panujueun kana putusan salakina tapi henteu poho. Syukur pek atuh gunakeun sing jadi manfaat. Saterusna Bisarmi amitan sup ka kamar. Memeh sare beberes heula sabab geus hayang geura init. Padahal mah kana waktuna balik teh dua poe deui. Daharita ka kara malam Jumaah di tengah imah kariduaan we. Sugana jeung pamajikanana nu kaayaan jadi robah. Sabab buwati nemongkeun budi nu haseum jamotrot kawas nu kakeu aya kakeuheul. Bu, untung urang teh meunang babu nu sakitu singerna nya. Digawe apik jeung taliti daekan jeung terada belikan. Kabarudak nya jeung towek sahese neangan pagawe nu kitu teh bu. Ngajah aja mah moal manggih. Sugana muji ka Bisarmi.
teu nyahoeun yen Buati keur nyidem ka keuheul dina hatena teu panuju kana putusan salakina. Ai tadi manehna mikeun soteh kulantaran geus tegas salakina mutuskeun. Manehna mangan saukur samung carita. Atuh narima omongan kitu teh tambah panas hate timbul pipikiran goreng. Nu teu perlu kajadian Buati memang boga sifat goreng babari nyangka anu teu puguh kanu can yakin nyahanteuna. Naon deui kaistimewaan Bisarmi teh apana sok sebutan? Jujur sonagar jeung teu dusun sakumaha ceuk sangkaan urang. Naon deui? Buarti beki kataraja medunna. Sugana teu ngajawab kalah mencerong kana beungeut Buarti nu jamotrot baeud. Sugana kerung teu ngarti kana sikep pamajikanana nu ngadadak robah. Ih, kunaon ari ibu? Nah, jiga nu teu resep ngadengkeun omongan teh. Aya naon atuh geus anyana ieu teh? Sugana nanya bari neuteu. Hatena ngarasa heran ku sikep Ibu Warti. Anu memang para mitra babari kasinggung Ibu Wati sanes Ibu Warti. Pahingan meni bro-broan da mujina geus setengah nyungkun. Cek Ibu Wati bari jebi dibarengan ku panon Nadila. Hah? Nah, make ngomong kitu. Kumaha maksud ibu nanti teh? Naon jadi sabab napang nanyarita kitu teh? Satu kahar titing. Sugana gogodeg manehna kaget ngadenge omongan pamajikanana. Mung hanyakal waktosna kabujeng seep. Rupina dugi kadieu para mitra sadaya. Dongeng nu judulna Cipanon Indung. Kumaha nasibna para mitra sadaya bisa remi. Mangga urang antesan enjing. Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga para mitra sanes kirang sono Mang Jaya teh ngahaturkeun milujeng kantun bae permios.